Bismillahirrahmanirrahim. Idza ra'aita abdan aqamahullahu biwujudil awrad idza ra'aita di mana-mana ningali anjeun abdan kana hiji hamba aqamahu netepkeun ka eta abdun sa Allah Ta'ala biwujudil awradi kalawan wujudna wirid wa adamahu jeung ngalanggengkeun ka abdu saha Allah alaihi kana awrad matulil amdad bari tuluy-tuluy nikmat ti Allah pitulung ti Allah pala tastahkiranna ulah nganggap hina anjeun maing barang manahahu anu masieun anugerah Allah kasih abdun saha maulahu pangeran si abdun diannaka karena alasan anjeun lam taro teu ningali anjeun alaika abdun siamal arifina kana tanda-tanda ma'rifat wala bahzatal muhibbin jeung teu ningali tanda bagusna ahli mahabbah palawla waridun lamun warid ilahi maka moal aya naon wirid ibadullah ari hamba Allah al mahsusuna nu dispesialkeun ku Allah munqasimu yanqasimuna kabagi kabeh ila kismain kana dua muqarrabin hiji muqarrabin wa abrar kadua abrar pal muqarrabun ari muqarrabun hum muqarrabun alladzina jalma akhadhu anu nyokot an hududihim tina bagiana ye ladina wa iradatihim jeung iradahna ye ladina wasta'malu jeung make si ieu ladina pil qiyam dina ngalaksanakeun bihuquqi rabbihim kalawan hak pangaranna ieu ladina ubudiyatan karena arah pangkat ngahamba lahu karob wa talaban jeung neangan limaradatihi kana ridha Allah wa haula'i mereka itu mereka tu al arifuna ahli ma'rifat wal muhibbun jeung ahli mahabbah wal abrar ari abrar hum abrar ma alladzina baqau anu caricing ieu si abrar ma hududihim sarta bagian nafsuna abrar wa iradatihim jeung kahayangna abrar wa uqimu dijenengkeun ieu si abrar fi amal dina amal wa taat yuzau supaya dibalas alihah kana eta taat kana amal birapi darajati kalawan luhur darajat fil jannat di surga wa ulai manehna eta abrar hum az-zahiduna ahli zuhud wal abiduna jeung ahli ibadah wa kullu wahidin saban-saban sawiji minhum tina ieu muqarrabun jeung abrar mamdudun ditulungan bi maqamina maqamna ieu kul alladhi huwa anu eta aya sikul pi dina ladi bimadadin ilahi kalan anugerah ilahi iqtada kang netepi ieu madad ilahi minhum ti ibad al qiyama bi maqamatihim kana ngalaksanakeun kana hak maqamna ieu ibad alah tilapiha kana beda-bedana ieu maqamat faida ara'aita lawan nili anjeun abdan hiji hamba aqamahullahu ta'ala fi amalil bir ngadegkeun Allah dina amal sae adzahirati anu bangsa zahir mawa salatil aurad jeung tuluy-tuluy nawirid al mutawatirah nu tuluy-tuluy wa amaddahu jeung masih nikmat Allah ka eta si jalma bidzalika ka dina eta ibadah tadi dina eta amal zahir amal bir bil maunati kalawan
ditulungan wa taisir jeung kagampangan. Padzalika mangka eta madad teh min ikhtiyarillahi ta'ala tina pamilih Allah taala lahu kasih abdun. Palatah takironna maka ulah nganggap hina anjeun dalikan eta madad di ajli annaka kana arah anjeun lam taro teu anjeun alaihi kana eta abdun siamal arifin kana tanda-tanda ma'rifat min tarkil ikhtiar tina ningal milih wal baroah bebas minal hudud tina bagian nafsu wal iradat jeung kahayang baina yadail murid hareupeun Allah anu maha kersa al muhtar nu maha milih wala bahzatal muhibbin jeung anjeun teu ningali bagusna ahli mahabbah minas saghab tina rindu ka Allah bimardati marbubihim kalawan ridha ya nu dipika cinta aku manehna wal inbisat ya, lumpat ka Allah wal idlal kitu wal idlal nuduh baina yadi habibihim hareupeun kakasihna ieu muhibbin ansabna palawal warid lamun lain warid ilahi bangsa kapangeranan alladzi awradahu anu ngadatangkeun eta warid sa Allah taala alikasi abdun ma istaqoma moal bisa ngadeg eta si murid ya. Ala amalina amalna wa wirdihina wiridna bahwa eta si abdun ta si murid ya lam yakhruj henteu kaluar an dairati inayatihi tina ubengan inayah Allah perhatian Allah wa hibdihi jeung pangjagaan Allah wa riayati pangrasa Allah palatas tahkir ulah ngahinakeun anjeun khatira ma kana agungna barang manahu anu andusan anugerah kata emak masan anugerah Allah kata emak watas takilla ulah ngap-ngap saeutik anjeun kasira ma kana lobana barang robbahu masian bati kata emak wa hadzalika teu aya eta kabeh istihqar illa min wujudi jahlik angin tina wujud bodoh anjeun wa nuqsani aqlik kurang akal anjeun wa sayati min rahmatullah la yastahqirannal wirda illa jahu teu nganggap gitu sepele kana warid dan lesa warid wirda illa jahul angin ngodo jadi di mana-mana aya hiji hamba dirizkian ku Allah bisa wirid tuluy-tuluy ya, istiqomah dina wirid istiqomah dina ibadah tapi encan katingali tanda ma'rifat can katingali tanda ayeuna ahli mahabbah urang entong dianggap sepele sebab manehna moal bisa ngajalankeun dzikir istiqomah dan dzikir kecuali yang berdasarkan anugerah ti Allah berdasarkan pertolongan ti Allah nu kudu dilihat ke urang teh lain ma'rifatna tapi pertolongan Allah nah itulah dilihat ya dina dasar agama ya dasar agama Kangjeng Rasul jelema masih la ilaha illallah itu teu meunang dibunuh teu meunang ya teu meunang masih la kumaha wae masih la ilaha illallah teu meunang dibunuh bagaimanapun sanajan bari manehna hatena teu nyebut la ilaha illallah setidakna aya la ilaha illallah walaupun dina lisan akan lisan eta kan tidak ada gunanya mun hate nya lisan mah tapi kan ari la ilaha illallah tetap mulia tetap mulia jadi tetap la ilaha itu bisa dihargai walaupun tidak dibarengan ku ke hate gitu dihargai tapi ngahargaan la ilaha illallah mah tidak dibunuh iku sakti-saktina lapan la ilaha illallah sajan bari teu diberikan ku hate tetap haram dibunuh bil kafir pura-pura nyebut la ilaha illallah tetap kudu dianggap Islam haram dibunuh sajan bari pura-pura lan sabna lain naon pan saktina eta hebatna agungna lapad la ilaha jadi lamun ningali lapad lamun ningali jelema namanya aja lain ahli ma'rifat tapi mana diberi wirid
tuluy wirid tapi baru dawamul imdad tuluy diberi nikmat Allah itu eta ulah disepelekeun hayang bari lain golongan ma'rifat beda nama kitu lah ari lain ahli ma'rifat mah masih mempertimbangkan selera manehna gitu ari ahli ma'rifat mah teu dipertimbangkan selera manehna selera Allah we beda nanti gitu ahli ma'rifat yang lain ahli ma'rifatna ciri nanti gitu selera manehna dipertimbangkan ari ahli ma'rifat mah sama sekali tidak mempertimbangkan selera manehna gitu. Qaumun haji kaum aqamahum ngadegkeun ka kaum sa'al hak Allah lihidmatihi keur ngahidmah wa qaumun haji kaum ikhtassahum anu menspesialkeun Allah ka kaum bi mahabbati jang cinta Allah kala numiddu haulai kala eling-eling numiddu masian pitulung abdi nu agung haulai ka anu awal wa haulai jeung kadua min ayati rabbik kitu ti pamasihan ti atok ti pamere pangan anjeun wa makana ato rabbika wa makana jeung teu aya naon ato rabbika pamasihan ti pangan anjeun eta mahdzura dicegahnya wa makana ato rabbika mahdzura. Jadi aya kaum tuh anu didamal ku Allah jang ngahidmah jang ieu mah jang ngahidmah we jang ibadah aya ku Allah teh didamal teh jang cinta jadi na ibadah mah biasa-biasa gitu ngan khusus dipesiakeun jang mikul cinta jang mikul makrifat gitu. Kamarinya itu ida apa patahalaka wiz hataminat ta'aruf pala tubali maha ang khalla amaluk jadi kalau ketika orang dibuka pintu makrifat walaupun sedikit maka tidak usah terlalu dihiraukan sedikitnya orang ibadah cara orang kebuka makrifat tapi kondisi awak kering ya biarin saja sebab kondisi makrifat itu jauh lebih hebat dibanding kondisi ibadah. Karena sahabat ibadah itu keur makrifat ya. Ibadah itu keur makrifat. Al-haq ta'ala ari Allah ta'ala lahu ka Allah al-ikhtiyaru tam pamilih nu sampurna wal musyiah an-nafidah ya, kersa anu lulus nu nerus la yus'alu amma yaf'al tadi taros Allah tina anu midamal Allah ta'ala wa hum yus'alun tapi jalma-jalma ditaros tina pada melanana pataifatun aja kelompok aqamahul haqqu ta'ala anu ngadegkeun ka eta taifah sa Allah ta'ala li khidmatih jang hidmah jang ibadah hatta salahu li jannati tepikeun ka patut eta si ibad li jang surgana wahum ari eta taifah teh az-zahidun ahli zuhud wal abidun ahli ibadah ahli zuhud ahli ibadah teh tersenang kana dunia jadi tersenang kana dunia itu tinggi ya luar biasa hebat ahli ibadah hebat tapi lain maqam arif kama taqaddam wa taifatun aya kelompok ihtassahum anu menspesialkeun ka eta taifah bi mahabbati jang cinta ka Allah hatta salahu liqurbi tikeun ka patut jang deukeut jeung Allah wa dukhuli ila hadrati asub ka hadrah Allah nu kadua mah didamal Allah teh jang khusus jang makrifat ya. Khusus jang mahabbah jang cinta ka Allah jadi ibadahna itu nu kadua mah ya ibadah nu sesuai jeung sifat Allah ari ngomongkeun buruhan ngomongkeun surga nya ngomongkeun urang nah itu encan sah jang Allah eta mah teu pantes jang Allah jang urang nah jadi eta mah asupna ahlul hidmah jadi ari ahlul qurbah mah jadi nu pas jang Allah nah salah satu orang menghadirkan sifat anu pas jang Allah lain pas jang urang kumaha pas jang Allah ternyata eueuhna salian Allah teh eueuh salian Allah teh kan
selain Allah nggak ada ya, tapi faktanya ada barang-barang, tapi faktanya ada. Ini ini bantal ada nggak? Faktanya bantal itu tidak ada. Ini faktanya bantal tidak ada tidak ada, tidak ada itu, tapi faktanya ada. Makanya cari dari ada dan tidak ini yang pas dengan siapa? Dengan Allah. Jadi sisi adanya itu dekat dengan kita, sisi tidak adanya dekat dengan Allah. Nah, ketika kita masuk ke alam sisi dekat dengan Allah, maka disebut muqarrab. Ketika terlalu dekat dengan adanya yang ini fisik, maka disebutnya mahjubun. Jadi ada alam hissi, ada alam ruh, alam hissi, jusmani atau alam kasab, ya. Ada alam arwah. Nah, yang lebih dekat kalau itu di alam arwahnya. Jadi semakin lembut, semakin nggak terasa, semakin hilang, semakin sembunyi, semakin nggak ada. Nah, itu semakin dekat dengan Allah. Jadi sembunyilah di dalam terang, sembunyilah dan keberadaan dirimu. Jadi kamu semakin lawakil ya, semakin latopah, semakin lembut, semakin hilang, terus semakin hilang, semakin sampai ketika satu posisi, maka di sana kamu akan melihat bahwa yang ada itu hanya siapa? Allah. Di dalam kelembutan, di dalam ma'ani gitu. Itu yang namanya khutbahal ma'ani Allah keantarani. Kamu masuklah, tenggelamlah kepada samudra ma'ani, samudra makna. Nah, di sanalah kamu akan melihat aku. Ngalirnya wiri cing loba. Wiri cing loba. Jadi ya ayat ya ayat. Paktana ayat teu aya dalam maujudah ila Allah. Paktana ayat teu. Teu aya. Itu paktana aya da bagi paktana aya. Ieu dua lagi aya. Ngan aya cek ahli dohir, aya cek ahli batin. Cek ahli batin mah nu aya teh kurosaha Allah, cek ahli dohir nu aya teh kur usalanti Allah. Tapi hakikatnya eta teh keneh. Nah, jadi antara ma'ani jeung awani, antara wadah jeung jeroan, antara cai jeung es. Cek ahli dohir mah nu aya teh naon? Es. Cek ahli batin nu aya teh naon? Cai. Mana es eueuh aya ge naon? Cai. Cek ahli dohir mah aya teh ombak. Aya teh naon? Ombak. Cek ahli ma'ani mah aya teh naon? Cai. Mana ombak? Gujur kurang ombak aya cai. Nah, cek ahli ma'ani eta mah. Mana cai aya ombak? Nah, cek ahli naon? Ahli dohir kartos teh. Nah, bisa dibilang seperti itu nya. Aya dua kelompok jalma ibadah teh, aya kelompok ahli mahabbah, ahli dohi, aya ahli mahabbah, ahli muqarrab, ahli ma'rifat. Aya jalma kelompoknya ahli hidmah, ahli ibadah, ahli juhud. Tapi dua nage tadi termasuk jalma nu spesial, tetap nya kurang tidak boleh merendahkan minnah ti Allah kepada siapapun. Ulah dia sepelekeun ulah. Wahum al-arifun, mereka itu ahli ma'rifat, wal ulama, ahli ulama, ahli ilmu. Qala Yahya bin Mu'ad radhiyallahu anhu, berkatalah Yahya bin Mu'ad radhiyallahu anhu, az-zahid ari ahli juhud eta sayyidul haq, boboroan Allah minad dunya dari dunya. Wal arifun, al arif ari arifillah eta sayyidul haq, boboroan Allah minal jannah di surga. Jadi ahli juhud itu orang senang dunia, ya orang senang dunia, ditarik oleh Allah biar nggak senang dunia. Kalau arif itu orang senang akhirat, ditarik sama Allah biar nggak senang akhirat. Jadi artinya apa? Orang juhud itu nggak senang orang arif nggak senang akhirat dunia itu. Paham ya? Ayo, orang juhud nggak senang, orang arif nggak senang akhirat, apalagi dunia. Jangan nggak senang sama akhirat tapi dunia mah senang, itu orang kuprung gitu mah, orang kumprung gitu mah. Dunia nggak senang, akhirat nggak senang. Dia senangnya siapa? Allah. Dia senangnya mah. Faida syahida dinyaksikan sapa abdu infiradallahi ta'ala, karena hijina Allah ta'ala
bihadil iqamah wa tasis, karena ieu iqamah wa tasis teh penspesialan bitu minhu manahu maka masian anugerah Allah ka abdi dzali kana syuhud mimma sing barang dakarna nutur ingsun ingma minal istihqar tina ngabhina gitu wa sallama jeung masrahkeun abdu al amra kana urusan liman maringdat biadi kalan tangana ieu man at-tadbiru urid tadbir wal milih qala Abu Yazid radhiyallahu anhu ittala'a ningali sa Allah ala qulubi auliyai karena hati wali-walina Allah hati wali teh ditingali ku Allah paminhum tina antes aulia teh man lam yasluh jalma anu teu sah lihamlil ma'rifah keur mikul ma'rifat sirpan secara murni asagolahum maka nyibukeun Allah ka eta kitu man tadi bil ibadah ku ibadah. Jadi jelma anu teu bisa makrifat ini orang spesial tapi nggak mampu makrifat maka sama Allah itu dikasih untuk apa sibuk dengan ibadah biar dia nggak lari dengan dirinya 100% tapi ada sisi ibadahnya maka disibukkan ibadah jadi ahli sholat ahli apa gitu jadi ada ya jadi ada orang itu yang memang spesial tidak melakukan oleh ma'rifat ya kadang-kadang dia itu cuma sapu-sapu kadang-kadang ya cuma buang-buang sampah saat sunatnya biasa jadi cuma diukurnya kan bukan dengan sapunya bukan dengan sampahnya diukurnya dalemannya kayak Wes Alkoni kan kerjanya cuma apa tadi cuma ngangon ibil ya ro'il ibil ngangon onta terus saiban itu kan cuma kayaknya apa ngangon doma makan ku budak SD bisa teguduku wali ya ayeuna dohir nama tapi kan masalahnya bukan di ngangon doma nah jadi ukuran Allah itu bukan Allah kan nggak butuh sujud nggak butuh rukunya di ruku dan sujud itu emang dibuat oleh Allah pas dengan kita gitu. Ya pas dengan kita supaya kita mau dekat kepada Allah ruku dan sujud. Kalau ahli marifat kan nggak melihat itu. Ahli marifat itu kan Abu Yazid ditanya, ada seorang orang itu kaget saya. Orang kok ya kenal Allah tapi nggak mau ibadah sama Allah. Kaget ada orang kenal Allah nggak mau ibadah sama kata orang itu. Abu Yazid malah ngomong gini balikin. Lah, saya malah kaget. Kok orang kenal Allah kok bisa ibadah sama Allah? Masa orang kenal sama Allah kok bisa ibadah sama Allah? Kalau benar-benar marifat yang nggak bisa ibadah itu nggak bisa. Karena adanya ibadah itu adanya gitu, adanya spare, ya. Ada jarak, ada gitu antara hamba dengan Allah. Jadi dia itu bisa mengabdi gitu. Kalau benar-benar kenal kan spare itu hilang. Jadi jarak itu hilang gitu. Dalam penerapan batinnya jarak itu. Jadi dia nggak sanggup Allahu Akbar nggak sanggup. Allah nggak sanggup nggak bisa. Nggak sanggup ya. Allah ya nggak sanggup nggak bisa gitu. Ya saya sama Sayuna dibilang begitu. Ya jadi ya ruku sujud ya nggak bisa Wong. Bagaimana ruku sujud kan jarak itu sama Allah dihilangin kan itu bukan masalah bisa nggak bisanya memang sama Allah nggak dibikin bisa karena dia nggak sanggup melakukan itu nggak kuat mikulnya gitu nah kan jadi ilmu itu sedikit kan sedikit gitu. Jadi ilmu itu ya nggak satu nggak satu bentuk gitu kalau nggak gitu sesat haram kan nggak gitu kan masing-masing pembicaraannya ya lamun orang nyebutkan geus teu kuat eta teu kuat molor tuh ayeun teu kuat tapi ada satu saat di mana ketika Allah membukakan kita tidak masuk melakukan itu tapi bukan karena saking jauhnya saking apanya saking dekatnya ini nggak kuat ada di antara para guru ya saat anu tukang teh
tukang meraban sapi teh terus ngantun teh anu di Kediri teh wah ya anu Allah bar sudah bar semua gitu. Pak Suroji ya, Suroji nggak bisa saya sholat tuh nggak bisa. Kenapa nggak bisa? Ya pas Allahu Akbar ya bar semua ya. Allahu Akbar pas bar semua hilang semua ya seperti itu ada ya ada tapi itu bukan yang tertinggi kan ya itu bukan yang tertinggi tetap walaupun sudah makom itu tetap sama Allah diberi apa kekuatan untuk terus ibadah cuma hatinya nggak lihat dia ibadah cuma apa hatinya dia nggak lihat dia sedang ibadah jadi dia nggak lihat sedang ibadah. Nah, sedang apa? Ya jelas dia nggak merasa yang dia sedang ibadah. Nggak kelihatan dianya nggak kelihatan gitu. Ditelan dengan apa? Dengan suasana, dengan alam kemakrifatan tadi, dan alam kurbah itu. Ditelan dengan kedekatan yang tak terbatas gitu. Kelembutan yang sangat dalam itu orang seperti itu ya nggak tahu ya itu ya mudah-mudahan kita ada bagiannya. Wa dzakara al-Hafidz Abu Nu'aim fi kitabih Hilyatil Auliya ang Sahal bin Abdul radhiyallahu anhu annahu sahal qala dawu sahal innallaha ta'ala yattali'u Allah ningali Allah ala ahli qaryatin kan ahli kampung aw baldatin tawa negara payuridu ngarapkeun Allah ayu qasima ngabagi Allah lahum kaita ahlu balad min nafsi dari dat Allah kisman bagian nah ya dibagi bagian dat gimana nih ngebagi bagian dat Allah itu ya Allah ini kan maknanya diserahkan ke ahlinya ya. Serahkan kepada ahlinya yang tadi jelas tadi itu ya jadi ma'ani apa tadi ma'ani dari alam apa ma'ani